Sasalad COVID-19 geus lila lumangsung, tapi sakapeung mah rea mangpirang fakta anu tacan dipikanyaho warga. Nya kawas kieu sajumlahing fakta anu kudu dipikanyaho ku warga. Kahiji, taya bukti yen sinar ultraviolet bisa maehan corona. Cahya panonpoe ukur boga mangpaat produksi vitamin D di jero awak, anu mampu ngaronjatkeun daya tahan awak keur nyinglar virus. Kadua, bahan disinfektan kaasup bahaya upama remen keunakan awak. WHO henteu ngarojong ketak make disinfektan kana awak manusia. Katilu, virus corona bisa napel dina barang-barang tapi ukur dina omber anu samporet. Keur keamanan, buka paket di luareun imah, tuluy langsung piceun kardus pamungkusna. Geus kitu sagancangna ngumbah leungeun make cai tur sabun, satu tas muka paket.